Ngabahas Pangeran Diponegoro, Pangeran Diponegoro Panjang. tahun sabaraha? Panjang eta panjang kudu diajar deui geus 45. poho deui ah. Teu sakola deui. Mending diajar sejarah. Sejarah sejarah Bandung. Nya itu. Tong dibaca piur. Mantak naon atuh dirinya teh pan aya aktivasi. Tong diaktifkeun komenna nah teuing. Nah, saya Anjir aing baper aing eleh. Anjir baper aing. Tah lamun eta karek baper. Aing baper. Anjing aing eleh goblok bagok. Ah, Baper aing hayang aing eleh ya. Anjir. Hayang deui aing PK jeung si Anjir aing anjir. Anjir spender di dinya anjir. Kitu pisan ka aing anjir. Tah eta baper eta. Eta baper. NN nuhun. Anjing. Edan anjing saya mah aya sirik naon ka aing anjing spender anjing. Ah, Pan maneh ge sok kitu can eta kitu meureun. Tara tara pernah ah. Iraha. Oh sok maneh sok nyarekan spender pan maneh. Oh, tapi ujung-ujungnya mah salam ka mama. Gitu pan. Kelar guys. Saha ieu Pak NN akun privat euy. Duka nano-nano meureun NN. Siap ah nano-nano ah. Tetep layar guys. Tap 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 euy. Tuh di dia mah eueuh tapping di urang mah ngadon remote seuri hungkul. Ah sedih. Genah euy bari itu mah hiburan hungkulnya. Tuh remote seuri we gitu. Cing belah dia emot seuri atuh guys. Top up henteu. Belah dia aya emot seuri. Tah, ieu we emot seuri mending oge lah. Genah nempona ge aing mah. Sabaran nu kitu mah ulah dilawan, da dilawan mah leuwih beuki kalau ka beuki-beuki. Kali dua guys. Oh, Pak. Heeh, pan urang ge sok ngabejaan, ulah dilawanan nu kararitu mah. Da kahayangna. 20 John, 20 John. Ican ciga nu ek mewek aing mah beungeut na kieu anjing sia teh. Tah eta teh maneh teh baper nyebut anjing gitu teh amek eta teh. Manya anjing tah mun kitu amek, Pak. Dadang. Kali dua guys. Tai lu dang. Lu kabur lu dang. Tong didengekeun nu typing mah da dibaca da lain didengekeun. Wah, capek hate we Pak urang teh. Anjing asa. Ai capek hate mah berarti maneh nyerah ai capek hate gitu mah atuh. Lain nyerah, Pak. Naon? Lain nyerah. Heuh, jadi urang teh rek ngumpulkeun mu teh jadi temu da kebiasaan pan abi mah sok macaan typing. Ya berarti maneh bad mood mun kitu mah. Heeh, jadi keur kieu mah. Bete. Rek sakumaha ieu ge urang di handap nu typing ka urang. Oh, Sule mah sombong. Ah, antep we nating da teu rumasa urang mah. Tap tap layar guys. Lain mental nacan kuat sok si Iting serang ku sia. Guys, perjanjian ieu 3.000 jelema serang moal poe si Iting sok kumaneh. Kuat teu mentalna aing hayang nyaho. Guys, ka dieu we guys, eta 3.000 sok parinah ka dieu. Parinah ka urang sok buru serang urang. Serang urang naon we nu pang nyeri-nyerina sok, buru. Buru ka dieu guys, ka dieu ka dieu parinah. Menit Sok serang urang, serang-serang ka Banten, serang. Sok nu nyeri pang nyeri-nyerina sok serang urang. Baper, terus naon sombong sok. Udah kalah bodoh rek direncanakeun mah. Heh? Kalah Urang jadi loba bodoh. nyerang ican karena itu santai we urang mah tuh tingali nyarerang. Tingali nyarerang tuh. Menit deui, guys.